Assalamualaikum, sampurasun lur. Ayeuna urang keur ulin di pertambakan udang lur. Lokasina di Muncang Kohok Cipatujah. Perjalanan ti kampung urang, kampung Cilubang sekitar 1,5 jam lur, lumayan jauh. Enggak bisa lur eh. Ya balongnya luas pisan tuh. Itu aing menjadina lur, kan coba taros-taros eh. Sabah lur. Gimana Wak? Jalan budah. Oh itu kotoran nu kedah dipiceun gitu. Pikeun kamangka ku kana urang. Ieu kotoranana lur. Kotoran-kotoran urang budah. Kalau itu Ini dulu masih naon-naon, kita dikonekkan penuh. Enggak bisa, ah, bararang, nanti gini. Iya, itu sabar asa sih, kurang, nak? Itu 40 hari. 40? 40. Biasanya sok lu ikat sabar hari, kita kan? Biasanya sok. Terus asi, 100 hari, minimal nama. Oh. Panen 40 hari yang paling-paling kan nanti 1 gram lah, 2 gram kilogram leh, ya toko kelas mil ya pakana ku naon ya pakana mah ku iya ku delbel kuin kuin ya dek nekobes Manu iya weh, numasihan iya na nganyuk lah. Na nganyuk lah itu perpakanan, numasihan nganyuk. Eh naon, numasihan. Itu na. Sabara kali sa dinten iya marabna? Marabna teh 4 kali. 4 kali? 4 kali. 4 kali. Jam 7. Jam 11. Jam 3. Kan nanti jam 7 deh. Mantap lur. Dua pisan balongnya. Saya kira orang tingali. Ruangan seperti ini cuma. Ini si Abah terus biasa jalan lur. Bang. Corona mana bang mas? Ya bukan bang. Ningali kurang na lur. Segede kumaha gede na ya. Corona. Bang coba. Umur 38 hari nih. Oh masih gini-gini teh. Mantap lur. 38 hari nih. 38 hari. Bibit satu dari anyar, anyar kuat. Sehat-sehatnya. Alhamdulillah. Sehat. Mantap. Sehat. Yo balongnya luas pisan lur. Balong nama ukuran 40 kilo ka kilo genap ya teh. 40 kilometer lur ieu luasna. Oh. Ya sedengan lah luas-luas itu. Tinggal pisan tuh. Di kolih mana ujang teh?
Cilubang. Oh, Cilubang. Cilubang Pipi. Oh, mantap, Lur. Kap sarara ai pemandangana na Cilubang nya. Sarae lumayan. Jadi itu mah kasih orang anak karena gula kelapa. Gula kelapa. Tani di sawah. Tani ya. Tani. Abang tu kampung makan, kuat, kuat selalu. Agak waktu bisa lempang, turunangan aja. Abang atas ke jalan. Mantap lu. Coba mudah, woy, coba mudah. Ah. Oh. Udah nak lu. Ya kotoran, kotoran anak lur. Kadang-kadang kasih yuk kurang. Wah. Ya budahna manikat lobak yuk. Lajengkeun bah. Lajengkeun. Nah lur, ayeuna si Abah are lanjut ngasih pakan lur. Ikuti terus lur. Si pakan lur. Iya marah pakai rakit tapi bisa lempang teh. Pakai rakit lur. Wih. Mantap. Rakitan lur euy. Ah, si akal-akal we. Rakit. Bicara mere pakana lur. Ande ya tudah kae di pagawean sekolah kieu mah da kaleuweung mah teu bisa. Kalau kita yang kena rakit, alhamdulillah diberi akal. Batu mata lagi yang sama kuat kurang. Turun ke ulah batu rumah. Ia maka tak kelayangan kot. Woi mantap siap bah. Semangat ya bang. Lanjut nyipon. Lanjut nyipon lur. Nyipon. Parab heula mah teu kagenyot. Karena parab kan lamun tadi parab heula masuk ke kenyot. Karena isi parab mah kan anak parab gitu teu tolong teu kenyot teuing. Kok apa marek nyipon, Gang? Mangga, mangga. Nyipon lur lanjut nyipon cenah, heueum. Ya weh. Aduh. Ngeri lur euy. Ieu jero pisan ieu balongna. Nyipon di tengah ieu teh tayna loba tay urang. Haneut cenah ieu teh. Haneut cenah. Mantap ya Abah. Nah lur, dikarenakan si Abah tos lungsur teras nyipon saurna. Sarang waktos tos mulai sonten lur, ayeuna urang lanjut mulang lur. Atur nuhun tos ngikuti urang lur. Salam ti Cilubang. Assalamualaikum.